Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Abi Tegar Fadilah di kelas 11 IPS 1. Bade ngaduikeun biantara ngeunaan kamardekaan. Sarta acana hayu urang panjatkeun puji sareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos maparinkeun rahmatna ka urang sadaya. Dugi nepi ayeuna. Ibu nusim kuring dipi hormat sareng babaturan nusim kuring dipi kacinta. Urang prayogi kuninga yen di zaman baheula seueur pisan pengorbanan para pejuang dina ngabelaan kemerdekaan negara Indonesia. Mata ku kituna urang salaku warga negara Indonesia generasi penerus bangsa sareng kedah neruskeun perjuangan para pahlawan urang. Carana nyaeta diajar sing giat jeung ngawujudkeun cita-cita urang pikeun ngajadikeun kehidupan bangsa di Indonesia. Tapi sebenarnya seueur keneh hal-hal anu tiasa dilakukeun ku urang sadaya sebagai generasi muda dina rangka ngeusian kemerdekaan Indonesia. Contona ngajauhkeun diri urang tina pangaruh narkoba, ngajauhkeun diri tina pergaulan bebas, tawuran anu ngabahayakeun nyawa, jeung sajabana anu mau pangaruh buruk jang diri urang. Hayu urang sami-sami ngalakukeun hal positif atau aya manfaatna jang diri urang. Misalna nyieun prestasi di sekolah, seueur maca buku nu berguna, diajar sing bener di sekolah jeung sajabana. Rupina mung sakitu pidato ti simkuring hapunten saupami dina biantara ieu aya cariyos anu salah atawa anu kirang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.